ultra kawidangmu, wilujeng tepawidangmu sang acara matu dengan enteng. Wilujaya separa kanca dan merasti rinca dengan kapilma camus dengan wujud dengan mitra. Cipanon indong hanya mengucap bagian ke-11. Apakah supaya kau mau sadaya wilujaya menghatur ke wilujeng dan mungkin banyak nyonaki. Upami tulepat hari kasarmi parantos padama di bumina juga dan sugana. Namun ayawe para mitra nilakin cek-cek bocek teh alatau juragan sugana bengre hari teteh duit kawarti keluarga baik balik teh nilakin hiji kacurigaan kapa majikan anak buat teing celah ayah hubungan antara sugana dengan kasarmi. Mana orang sami-sami para mitra jelas kawarti kasarmi ini para mitra margi ayah buwati mah nyata bojona juragan sugana. Ibu Wati teh harita tiluruan gitulah mangga urang teraskeun para mitra kumaha terasna ieu dongeng sareng kumaha nasibna sarmi mangga urang sami-sami Bandungan bae bebeu ilung anu bener-bener leres cimata para warga sadaya manehanna berjuang pikeun ngabanjuan jadi anak cek paribasana dengan hiji tarekah santan anakna ulah katalan sara ulah kadumisan dinsan leke di mana kaharipna banyak menujeng ada mungkin. Pura-pura teu ngarti da di dieu ge lain budak leutik. Geus nyaho jeung ngarti kana maksud apana teh. Mun bener-bener boga niat kitu, terang-terangan atuh naha? Teu kudu susulumputan bari nyolok mah sabun celik. Naha ieu teh? Naon jadi sababna atuh naon ieu bet jadi kieu geuning teu puguh? Buati kalah kabun celik bari kekerok. Sigana keuheul pisan puguh sugana ge nafsu. Bungut katara genuk pok nanya bari timuk mengelotot lantaran rada jengkel ku pamolah pamajikan anak nu memang kacida timuruan anak tibari toteh kaya robah. Ya ibu nak, ieu teh di imah urang duaan ya nu kawasa ieu tempatnya lain ulian tapi urang duaan kahina aya masalah piraku rek bulung-bulung ku sorangan sok beyakeun aya naon anu jadi sababna mun amak-amakan tepuguh ieu teh. Ngarti atuh segala rupa oge. Terangkeun heula naon sababna, aya boga kasalahan naon apana? Kira-kira naon kasalahan apa teh ka ibu teh cing caritakeun atuh nu jelas. Ulah
jojo ribut, jojo ribut weh. Tepugu kasang tukang na barina oge. Nadinya suganya nyarita kasar jini suga. Wakil rada lenyap hati mak terus nutup bangunan tak dipikarunya. Pok nyarita rada lele. Apa nak? Ya rumah tangga memang milik orang duaan. Mun ayah naon-naon perlu dimusawarahkan ku duaan. Gitu kah yang kuring oge tapi nah atuh. Apa nanu ngami mikian teu bener mawa karep sorangan? Palabah mana mawa karep sorangan anak? Ditanyakeun ti tata di teu daek ngajelaskeun. Cik atuh sing aya uyeung na ulah jiga nu geus-geus. Sabab lamun kieu jeung kieu satuluyna moal aya beresna urang teh hirup teh. Takut cenah teh salieuna. Awet rajet teh kasebutna. Sugana tetep nafsu. Sabab bawa jikalana sok hayang minang sorangan. Nya, lamun apana bener-bener ngajak hirup barengan mah dina sagala rupa, dina sagala masalah. Nah, atuh mutuskeun hiji perkara bet mawa karep sorangan. Naon sababna teu mali reka kuring? Hargaan atuh pamajikan teh. Hargaan yeuh. Astagfirullahalazim. Nya palabah mana apa teu ngahargaan? Palabah mana? Bejakeun sok bejakeun. Cing sok di mana palabah mana teu ngahargaanana? Sugana molotot. Walingin tipe perket bakat ku amak. Bisa remi? Bisa remi. Nah ya urusan naon jeung bisa remi. Sedengelalah arti tuh. Tuh udahnya. Mana yang menang sorangan we. Nah dikirangan bapak wungkul nu kawasan nang tukeun gaji teh. Kuring geboga hak sabab kaayaan di rumah tangga tanggung jawab duaan. Sanggis ngadengi kitu mah sugana hari tetep para mitra ngarti mengisan kana masalah. Naon sababna pangnapa majikanana amak manehna geus bisa nyawang kasang tukang. Jadi kaburu ingat kana sifat-sifat pamajikanana di babari kasinggung jeung pelitan. Pelitan. Jeung belik. Belikan barasa pelitan. Dibelikan. Jeung belikan di para warga sadaya. Atu amarah sugana rerep deui pok deui taleuleu. Oh. Ayeuna mah ngarti atuh apa teh. Yeun nu dijadikeun pasualan ku ibuna teh perkara gaji bisarmi. Da gede teuing sakitu atawa kumaha? Ya ku kudu tadi nanyakeun teh atuh lain ayeuna. Mah warti jamedu. Eh, atuh moal aya beres nari kitu mah. Keur naon dijadikeun masalah atuh? Keur naon dijadikeun masalah barina oge? Hai. Kudu dicaritakeun deui mah. Teu kudu dicaritakeun deui mah geus weh cicing barina oge. Geus weh cicing lah, teu kudu dicaritakeun deui mah. Entong jadi masalah lantaran aing masalah mah kudu dibereskeun, kudu dipecahkeun. Nya geus weh cicing da geus. Heeh, nah atuh make ngomong wae. Buati jempe katara amak kana narenghap rayu dengan amarah. Meulit geulikul tu kakerot nahan amarah tapi bieu asa kapupuh mamarasna. Tungtungna amak kamegung amarah nyelak kana angin. Karasa seueul buati ngajengkat init bus ka kamar keblung meubeutkeun maneh kana kasur sugana meni ngahuleng asa tipuguh cabang. Kaayaan para mitra beuki sepi jeung pina. Di luar gesimpe nulalar liwat di jalan kacida sepina. Ukur hiji-hijin ayah mobil ngaliwat. Langit lenglang kaya aling-aling hawa seger matak betah. Hari tabi sarmi can sare manehna keur ngitung-ngitung duit gaji. Rek digunakeun keur bekal anakna. Keur mere mitohana jeung keur nyengcelengan saware. Nuhun Gusti nu Maha Agung teu burung hasil geuning. Ya mah duit halal lain menang tepugu. Tapi hasilan hasil dan kesan. Mugi-mugi we sing manfaat sarta aing karasa tapak lacakna sing karasa. Ulah beak tepugu. Duh, rojali duakeun mak sangkan usaha lancar. Ulah aya halangan harungan. Bungungan bageur sing manyang bageurna, nya asing manyangnya ahna. Ulah keuna ku owah gingsing. Kitu cik pamikir besar. Cuk duit kena dompetna lep kena buntelan turui buntelan anak ditunak di kolong ranyang. Boleh dag bisar mi ngagoler tapi
Rek sare tidak kurium di pikiran kumala yang kalemur bisa yang diragok kayang diragok tepung jauh Rojali anak. Rojali ulah ngagoda wae kak emak teh sing sabar hula kaset. Magi tangpu balik mual ngantep kan jadi anak. Pangna emak teh gani ngalkun teh apan. Karunya ka hidup. Bisi jagana kalunta-lunta. Hidup teh sing gede milik, sing gede daraja. Ulah reka alaman deui nasib inung jeung bapak mah. Cek misarmi. Dina hatena tuluy babacaan pikir muatan pikir. Jeung pikir ngusir pikiran-pikiran goreng. Dikarasa antuk nama reup sare tibranaker. Ari nuker dipikiranana hari teteh keur disanghareupan kumaha usi. Lantaran Rojali gering geus opat poe ka sakit batuk jeung panas mata kariwang. Bula usih kacida sedihna lantaran eueuh keur paku kumaha. Tatangga ukur rumpo jeung ngabeberah taya nu bisa ngeunaan. Sarta cara lawung kawas beringut mila. Kawan tu kurang kajamin daharna ukur ngandalkeun kadaharan sederhana. Hasil pagawe nini hiji nini nini. Si sabar ujang incu nini wayahna sakieu mah. Itung-itung ujian pikeun hidap diduakeun sangkan inung hidap sing buru-buru bali. Sarta sing hasil menang pagaweanana. Cek mah usih bari musapan dada Rojali. Ngalung preh mata kuatir. Rojali tenangalan panon bular gider kakenca jeung kakatuhu. Sakapun kagariwah keur ku batuk sakujur awakna nyongkam panas. Kumaha usih diakalan sabisa-bisa susuganan kasakitna rada murang. Nini kamana ari emak? Geningan teu aya wae emak teh. Magarkeun teh moal lila nini. Tapi kayuna betul aja datang-datang maten ini. Kemana tuh maten ini? Rojali nanyakin bari ngetep kamenina. Sorot panon jigan nganaha-naha kama usih sabab sasat di bobodo. Hate ma usih meninyaredet asa dipaidoku incu. Anu memang maneh ngate salah sabab tubebeja satara basna ka Rojali. Yen ilmu ngateh nusa nyanemah ingit nyanan pangupa jiwa nyan pagawean ka kota. Ujang incun ini hampura anaki. Memangnya mak teh moal sakedeng ingit nak sabab ingit usaha ka kota nyanan pangupa jiwa. Keun ulah leutik hate ujang da ujang mah diurus ku nini. Sugan we isuk pageto mah datang. Bari mawa duit keur meuli ubar jang ujang. Mak usih dumarida. Kemana ari bapak, nini?
Nabat sarua jeung emak teh datang-datang. Sebelah hati mah usih sunda. Wakirnya dengi incul nak dinanyakin bapana. Wa usih tu nemalan bibirna rapat menipagu. Tiwasa rek nabejakin usahnya nak lantaran rojali lutikene. Can ngejih nak nerima kenyataan hirup anu sakitu baik. Ini bapak jeung emak kemana ini? Wa usih beki bingung lebih menara gamang kalada darujali. Panulau di papayas kuci panun anu ngencrong heran. Katojo ku cahaya cempo. Ujang, ite geus peuting batur mah geus jempe taya nu kadenge sorana. Tek atuh geura sare ulah loba teuing pikiran wising kasakit namahan parna. Keun isukan ku nini rek dibejakeun ka mana ari bapa Ujang teh jeung emak teh. Ayeuna mah lain mangsana sabab Ujang kudu sare heula. Isukan dibejakeun ku maninina. Ma usih mulo injuna sangkan daekeun sare. Maksudna ngarahti nanyakeun inung bapa. Rojali tenewalan panon melong kenala langit tetep budaknya tekateguh maksudnya. Sabab bungguh pikiran jeng sawangan mah ting kamana losnya. Rojali mencerong tengicip-nicip jika nu teinget kena keayaan. Atuma usih teh beki ruwasir baik bisi. Incuna keren ngalamun mikiran inung bapak sok sieun namahan parna kena kasakit. Ujang ulang hari wangkeun sing karunya atuh ka nini. Mubatan sakieu nini teh geus kolot. Mun beurang capek ku pagawean keur neangan rejeki pan mumu umur. Atuh mun peuting teu sare mah moal aya tanaga mah nini teh. Nu akhirna mah moal bisa usaha. Mun geus kitu kumaha Ujang meureun lapur moal bisa dikaparabahan ku mah nini. Geus anak king ulah mikiran nu lain-lain pek geura peureum kainya. Geus peuting ieu teh. Jiga nu ditemung. Rojali leupeureun bibirna renyarenyu jiga rek ceuri. Rojali ngarti kana omongan ninina. Manehna teh hayang nyiksa kana batin nu jadi nini. Lumatak ngahajapeureun sok sanajan henteu tunduk. Mausih narik napas panjang goledag bagoler gigireun Rojali. Mangirup sare babacaan heula nandakeun maha kawasa. Sangkan inungna Rojali buru-buru balik bari mawa kabagjaan. Sangkan anakna teu namahan gering. Sabab kumaha usih geus kapikir kasakit incuna teh lain ngan sarupa bae. Tangtu gering pikir balas mikiran inung jeung bapa nu teu araya di ieu. Isukna kasakit Rojali kalah kabukiparna. Bebiasana sok daek hudang teh harita mah ngaringkuk bari humarung. Sakujur awak beki panas, malah mah geus teu daek dahar-dahar acan. Uguh mah usih beki kabur pepikiranna, bingung ku pinampaheun. Mangkaring geus teu boga bakal, rek usaha teu bisa sabab melangka incuna anu gering. Tungtungna mah usih maksakeun maneh nepungan di imah. Nu maksudna rek nganyuk beas deung lauk asin keur dahar manehna jeung Rojali. Tapi tetela teu gampang. Lantaran bimot kacidan utulina inget keneh kana kajadian geus kaliwat nu aya hubunganna jeung karta. Basa mah usih nepikeun maksudna budina haseum pikasedihan mata konok pangharepan malah pok nyarita. Ma, kuring malah teu percaya ka mate ieu. Tapi modal kuring mah leutik lamun dianjukan wae mah atuh moal aya kamajuan urang kuring teh. Malah mah modal anu saeutik teh teu mustahil beak teu pupuh meureun. Kulantaran kitu wayahna we ieu mah moal dibahanan lain-lain teu karunya kuring teh nya. Lain teu karunya ngan atuh kanyahoan meureun kuring teh modalna leutik. Kitu popokana teh estu matak ngajeletik kana hate mah usih nu memang keur loba katungaraan. Malum para mitra sok katurung katutuhna teh semplek mincak semplak kitu kaayaan manusia. Lamun keur aya dina katungaraan. Nyai sing karunya we atuh ka emak da nganyuk teh moal lila meureun isuk pageto lamun emak geus bisa usaha deui moal burung dibayar. Ayeuna mah teu usah sotenan lain kedul lain kumaki lain teu hayang tapi di imah boga nu gering emak teh. Si Rojali kalah kakacida nyebret panasna tah kitu nyai. Wayahna we rek nginjem heula sapoyeun ayeuna mah keun isuk pageto dibayar ku emak. Ya usih keukeuh lain daerah. Tapi bakat ku butuh kan sejen mah teu aya inyum-inyuman deui.
Iya, ari emak. Nabat maksa, mak. Apa nu kamari geus can dibayar lain? Ah, coba teh nyai lain moal mayar emak teh tapi acan. Bisi nyai ngarasa cang caya mah ieu emak keur borohna ieu. Imah emak keur borohna sok nginjem beas jeung halauk asin keur sapoeun ayeuna. Mun ku emak teh kabayar kota imah rawatan. Mak usih jiga nu aral sorot panon ngadak-ngadak cariaan. Atuh ningah ulang bi motor was ngadengi kitu mah era ku umum. Mun nepi ka kitu teh mah atuh akhirna mah hatena leeh pok nyarita deui. Ah, tekedah kitu emak mah ngawe atuh ari sakalieun ayeuna mah, tapi punten nya. Mun geus aya buru-buru bayar, da kuring teh butuh keur duit golang kitu tah. Modal teh sangkan golang manjang usaha. Ulah salempang nyai ku emak ge tangtu dibayar. Geus kitu mama usih narima beas 2 liter. Ditambah ku lauk asin saon. Geus rengse tuluy balik deui bari ngusap dada moper amarah jeung kasedih. Bet asa kacida teuing nasim teh kitu-kitu teuing. Poe eta teu aya nu matak jadi pikiran, peutingna geus sarua ciga kamari. Rojali tetep dina kaayaan gering. Beuteu maju teu mundur tapi isukna di Rojali parna awakna ngagibri jiga nu tiris. Tapi barang dirampas sakujur awakna nyongkam panas mata kariwang jeung salempang. Atuh mah usih teh meuni dagdag deg-deg teu puguh cagap kitu salah kieu lain. Tuntungna cul Rojali ditinggalkeun kenceling init mulu ka imah Pak RT. Sanggeus tapi derek-dek laporan yen Rojali incuna gering parna. Manehna teu bisa nulungan puguh Pak RT meni ngajenghok heuwas. Ari ayeuna jeung saha di imah teh nini? Pak RT nanya bari melong. Sorangan we Ujang da teu aya deui batur punten we atuh tulungan. Nah kudu kumaha atuh emak teh ieu budak kalaka kacida deui geuning. Aduh. Nah atuh ditinggalkeun sorangan yeuh urang tempo. Leos Pak RT ini tiheula. Hatena ngarasa melang bisi Rojali kumaha onam. Kaningkeur gering ditinggalkeun sorangan. Pak RT ngagedi gancangna keur teu ngadaguan mah usih nuleumpangna geus kendor. Teu kungsi lila Pak RT geus tepi kana dijugjug kalacat unggah ka imah. Nyampak Rojali keur gegerungan bari gulang-guling. Meungeutna kataras nguburin Pak RT gancang nyampeurkeun gap dada Rojali dirampak dibarengan ku hate nu deg-degan. Geus parna ieu mah watir temen. Nah kamana tu indungna? Mak, cek Pak RT rara treret breh kaayaan di imah mah usih katempo kalayan jelas matak watir jeung matak pikang langit.
kaum dang. Keur kitu kurutak mausih datang meningahe gap capil. Sub ka jero tuluy diupigireun incuna nu kumarurung mata kuatir. Pek atuh tarekahan ujang RT kudu kumaha atuh mah teh ieu teh. Kekelanan mah urang bada mikeun heula yeung jeung Pak Haji. Tangtu anjeunna kersaeun nulungan, mama calik-calik we di dieu tungguan nu gering. Oma tuluy ditinggalkeun ka mana-mana bisi aya naon-naon. Heug atuh ujang nini marek nurut kana nasehat ujang. Pak RT tiloba pikir panjang. Leos ingit muruk ka Haji Bana kabeneran di tepungan keur aya. Ngadaweung dina Bang Barung bari nungguan popoean da keureup moe bako jeung suu. Aya naon Pak RT jiga nu rusuh teuing ieu teh? Haji Bana tumanya bari nitip ka Pak RT muka karak jebul gek diuk dina golodong. Ih. Kuah didinya calikna kalau tolak tuh iri jero ya. Pak Haji lah. Kuahnya iya. Dan nanti ayah ke perjugian. Kek ayah naon atuh kawas nudines naker. Cobi terangkan buru-buru jadi penasaran kuring dena ayah urusan naon gitu. Haji Bana menicuring ngakri wasin kadatanganku Pak RT. Pak RT para mitra datang-datang teh jauh nyelok ke Pak Haji Bana. Lantaran Haji Bana diukna teh di tempat nu kotor. Kieu Pak Haji tisa prak jangkar tani tewa kun wajib. Kula wargana jadi tambah walurat. Nisarmi geus 4 bulan teu aya di imahna. Sabab ngaja lunta ka kota pikeun nyaman pangupa jiwa. Ari anakna nu ngaran Rojali ditinggal dititipkeun ka mausi nu kaayaanana batan sakitu. Mesti kena dicaturkeun deui lah. Tehna Rojali teh kata rajang gering ripu sedengkeun ngurusna ukur hiji nini-nini nu geus sagala kurang. Bari jeung kurang modal boro-boro keur ngubaran nu jadi incu. Keur dahar ge seuseut, ieu teh dilongo ku kuring tetela Rojali Parna. Merlukeun pitulung nu daria pisan. Perlu diubaran, perlu dibawa ka puskesmas. Tapi nya kitu mah usih teh teu mampu kanggo ngubaran incuna. Tah ayeuna ngahaja kuring teh laporan ka Pak Haji maksa teh bade badanten. Nah kumaha carana upami aya warga urang model kitu? Cek Pak RT nerangkeun kelayan panjang lebar ngarah ka harti pisan ku Haji Bana. Oh, perkara eta. Babari tulungan we ku urang naon salahna? Sabab eta mah geus hiji kawajiban sarerea pikeun ngabantu atawa nulung ka nu keur kasusahan. Kitu we Pak RT. Jawab Haji Bana tegas. Nuhun kitu maksad kuring oge Pak Haji. Nuhun atuh risapuk mah. Nanging kumaha ye waragadna margi perjogi modal kanggo nebus landongna? Geun ku kuring ditangges. Pak RT mah nyadiakeun jalma we keur ngajalankeunana sabab tangtu butuh tanaga keur mawana ka klinik atawa ka puskesmas. Da kitu we teu kudu seueur aturan lah. Nuhun atuh nuhun pisan. Geun ku kuring rek dijalankeun sabab khawatir ari teu buru-buru ditulungan mah tuda. Sanggeus parat badak. RT amitan tuluy init deui ka imah mausih rek ngabejaan. Yen Rojali rek dibawa ka puskesmas puguh we mausih meni bungah. Dunya teh asa ngalegaan deui harepan beuki gede. Ari Pak RT harita teh neangan jalma nu sanggup ngagandong Rojali atawa ngagotong ka puskesmas Kabeneran teu hese. Sabab sabada diterangkeun kaayaanana loba jalma nu ngabantu teu kudu dipem. Teh hese babada mian hari tate Rojali dibarawa ka puskesmas. Rek diperiksa ka dokter sangkan katurunan kene. Mausih oge milu sabab hayang nyaksian incuna nu diperiksa ku dokter. Sedengkeun Haji Bana teh kungsi milu nyan ukur mere waragad bungkul sabab ripuh ku pagawean di imah. Kira-kira tengah poe kurunyung ayam datang ka imah mausih. Orang bisa reminu geus tapi kalemurna langsung muru ka imah mitohana. Sabab hayang buru-buru anyog jeung anakna. Tapi barang geus gok haripun imah bisa reminga jenghok. Lantaran imah mausih tiisin jeung pantona dikoncikeun teu bisa dibuka. Ae, nah kamana ri emaknya jeung deui kamana ari Rojali? Palang siang. Bisa remin teu kebat nyaritana sok nuna kantong nu pinuh ku oleh-oleh. Leos nepungan tetangga inungna. Sanggeus tepung tuluy nanyakeun bari jeung rada gugup. Kita tanggana meunang katerangan yen mausih teh keur ngubaran Rojali ka klinik.
Atu meni ramah poe bisarmi teh ngerasa melang jeung hariwang sok sieun anakna katutuluyan leos balik deui ka imah indungna gek diuk dina gorodo. Gusti, paingan berang peuting inget wae dagang budak teh gering. Sigana mah geus lila sabab sok katempo we dina sawangan teh. Meni kongko lebatan dina kongkolak mata. Tapi moga-moga we singkat tulungan daloban ubela jeungnya. Bisa remeh neger-neger maneh bari ngadaguan datang nama usi. Sanemeh wanci asar. Kurutak ma usi datang. Bareng jeung ngagotong rojali sabab diganong mah teu perna. Kapaksa digotong make korsi. Barang nempo anakna geus pias Bisarmi teu kuat nahan perasaan hate. Nu memang kacida watirna kana jadi anak. Rojali anak emak duh dedeh teuing anaking. Kunaon atuh hidup teh kasep. Kelana nyai ulah wakan rusuhan ieu ka ingkai mah heula. Keun bae budak mah da teu naon-naon. Ma usih ngalima terus mukakeun panto busa rerea ka jero imah. Rojali digolerkeun lalaunan dina kasur diriung ku ma usih jeung Bisarmi. Katut nutas jajap teh. Geus saminggu ieu teh nyai cieuna teh. Gering panas jeung batu mah teh kacida pisan bingungna lantaran taya batu repikeun paku kumaha. Mangkaning sagala walurat tapi untung we Pak RT nulungan ka urang. Nu akhirna budak teh dibawa ka dokter. Ari nyahina kumaha atuh bet lila-lila teuing atuh. Mah teh geus pea karepan sabab riweuh ngurus budak nu gering, mah teh teu bisa usaha nyai. Ceuk mah usih bari neuteup ka Bisarmi nu harita carindak-dak watirin ka anak. Nu ngalempreh bangun ripuh panona kular gina. Ma abdi rumaos tamelar. Rumaos joledar ka anak sareng ka sepuh. Nanging sanes tega, sanes teu emu. Da eta mah siang meungi oge teu weleh janten emutan. Hapunten we, ma. Nya ari geus puguh salamet onaman mah kajeun mage bunga. Tapi iraha atuh nya ieu ti Bandung geus lila atawa acan. Ma usih panasaran hayang nyaho kana kaayaan Sarmi inangkuna. Sedengkeun waraya didinya ukur olohok bengong. Tadi ma kinten-kinten wanci lohor abdi bang. Kaget barang dongkap teh beti isu. Manawi teh teu aya kajantenan we atuh. Sedih abdi teh ma. Sok sieun rojali teh teu katulungan. Bisarmi netep ka anakna. Wayahna nyai sing sabar sakieu oge mah teh ngarasa reureug ari geus kieu mah. Pek atuh reureuhna marek nyokot cai nya. Saterusna nutas ngajajapkeun ka dokter teh para mitra ngarobrol nanggap lalakon pangalaman Bisarmi. Sarerea milu bunga sabab ayeuna mah Bisarmi teh katempona aya kamajuan. Awak lingsih jeung bersih pake giling jeung cahayaan. Ma usih reueus manehna geus bisa neguh yen anakna geus minang pagawean nu kacida ngeunahna. Ngan palebah dieu Bisarmi can nyaritakeun sacara jelas ngeunaan pagaweanana. Akhirna nutas jajap teh baralik deui kitu deui Pak RT. Atuh jongjon ma usih teh rek nanyakeun lalakon anakna. Thank you.
harita para wargi sadaya mausih ngamimitianannya. Nyai kumaha neangan pagawean teh geus hasil? Mun hasil di mana di Bandungna dekana naon pagawean teh atuh? Mama panasaran hayang nyaho babaku nama. Ceuk mausih bari neuteu. Kawas nu hayang sidik ka Bisarmi anu memang jadi bersih beungeut cahayaan geus aya robahna ti basa ini. Alhamdulillah emak, hasil abdi teh digawe di hiji kula warga beunghar. Jadi babu tukang masak jeung ngurus budak, gunungan abdi bageur, lalakina juragan sugana. Asli urang Bandung, ari garwana Ibu Wati asal ti Tasik. Boga anak tilu lalu ti keneh emak, tah kitu? Jawab Bisarmi sajujurna. Teu aya nu disumput salindungna da memang perlu kanyahoan ku indungna. Syukur di mana di dituna teh nyai nah babari mun neangan alamatna di jalan Sunda mak gampi lamun milari teh mah keun engke mah ku abdi ditinggalan alamat tapi kumaha ari kaayaan emak di dieu naon wae nu kajantenan salami ditinggalkeun ku abdi teh Bisarmi panasaran hayang nyaho kana kaayaan di lemburna utamana mah ka anakna. Anu matak-matak sedih jeung nalangsa nyai sabab kieu geura nyai. Dina mangsana keur weuri teh mah teh sok kapaksa we nganyuk beas atawa lauk asin jeung pangabutuh sapopoe ka Bimot. Tapi kulantaran mamah kaayaan batan sakieu, nah da eta mah seuseut dibere teh ku Bimot teh. Sieuneun teu dibayar meureun ku ema, malah mah ayeuna ge boga keneh hutang 400 perak mah teh. Dedeh teuing mah wayahna sing sabar. Danya atur ikan usang sarama sok aya-aya wae gogoda teh mah. Tapi sawiyo sugan we kahareup mah moal kieu-kieu teuing. Keun ku abdi urang bayar hutang emak, abdi teh kaleresan aya milik. Hasil digawe 4 bulan teh lumayan. Nah, meunang duitna kitu sakumaha nyai? Mausih marah mai bunga. 40.000 mah cukup keur ninggalan emak di dieu keur dahar budak jeung emak. Muga-muga we usaha nasing lancar sang Kandro Jali bisa disakolakeun taun hareup. Cik Sarmi bangun reueus jeung gede harepan. Malah terus ngabijilkeun dompet duit ditemongkeun ka Mausih. Nuhun atuh nyai, syukur nuhun pisan ka dikitu mah. Mah ge ngilubungah jeung bagja. Sabab eta pisan nu diharepkeun ku emak teh, tapi ayeuna mah nyai teh yeuh kuduak cabalah ka Karo Jali ulah rek ngabohong sabab ari jadi goreng balukarna malah gering oge balukarna tina hal ieu jigana teh. Sabab Rojali teh sok nanyakeun wae indungna jeung bapana tah kitu nyai. Bisarmi ngahuleung. Manehna mikiran omongan Mausih dipikir dibulak-balik dibeueung diutahkeun memang bener. Manehna teh teu meunang ngabobodo kan jadi anak rek kitu rek kieu ge kudu bebeja. Ngarah Rojali tentrem. Tentrem Rojalina. Hasabab najan budak keneh oge geus nyaho sarta ngarti kana kaayaan jadi indung. Basa ngarana disebut-sebut Rojali nu tadi peureum ngadak-ngadak beunta. Sarta ngararet ka indungna jeung ninina sorot panon ceuleuyeuh pikawatirin. Rojali kawas nu ngadedengekeun kana omongan ninina pok nyarita. Mak, ngalila-lila teuing nya bate emak. Ngajarkeun teh moal lila tapi kacida lilana. Bapak ge teu aya balik-balik keuning emak, kamaraana atuh bapak teh emak. Kitu pok-pokana teh jiga budak gede. Hatawa jiga yang mapatahan puguh hate Bisarmi meni nyeredet tuatir ka anak jeung kagagas ku nasib dirina. Hampura anak ieu mate rumah sasala. Geus ngabobodo ka hidep. Ari tadina mah pangna bebeja moal lila teh bisi hidep hayang milu. Mun milu teh matak sangsara di ditu kadungsang-dungsang. Sabab mate ini kan teu puguh jujugeunana. Tah ayeuna mah geus kaalaman mate sangsara di Bandung dina raraga neangan pangupah jiwa. Tapi jang mate geus hasil ayeuna mah boga pakulian nu matuh bisa ngahasilkeun duit keur dahar ujang di dieu. Rojali melong ka indungna. Anu katingali para mitra ku Rojali ge cipanon indung teh harita beueus ngarencrong dina pipin. Malah nyurucud mapai pipi. Rojali teu ngomong deui gapleungna dicekel ku Bisarmi. Di tete
Resep kuma usih jika nu kacida sedih nak pok deui teh bisa remi neruskeun omonganan. Ujang, ayeuna mawak sabalaka ka Ujang. Ari Ujang kudu sabar, kudu daek tumarima. Sabab nasib urang mapatan sakieu, Ujang. Isuk pageta oge, maaf tarek init deui sabab kudu nungan teh teu meunang lila. Di ditu lo bapak gawean, tah kulantaran kitu wayahna, sing sabar kasep anak emak. Ujang rek ditinggalkeun deui ku emak. Tapi ulah cangcaya jeung ulah sedih tangtu ku emak rek ditempoan atawa dikiriman duit unggal bulan. Tah kitu Ujang kumaha dae. Omat sing gede hate, sing ngajujurungkeun ka indung. Da mah teh lain ulin teu puguh tapi usaha, usahakeun keur Ujang. Rojali cane malandri. Panon melong kana lalangit kamar jegoh-jegoh batuk tului ohek-ohekan mata kuatir. Ku inungna diusapan tarangna ditimbun munanana bari diperancahan. Nyendedak kana maha kawasa mentari cager kendeit sakumaha mistina. Ujang gera cager ulah kamalinaan ulah loba pikiran. Adi bapa kamana mak? Nanti ayah wai balik, mak. Rojali kalah nanyakin bapana. Ubur Bisarmi bingung kagok nyaritakinan. Ujang ulah ngarep-ngarep bapak. Apan Ujang geges nyaho, bapak masuk udar idar jauh. Keun bae dan kege datang gera. Ayah nama keur usaha, bapak hidup teh. Bisarmi kapaksa ngabohong jajantung naratu. Nah usaha teh lami-lami teuing, mak. Mage apan lami kasep da usaha teh hese loba halangan harungan. Geus teu kudu mikiran anu kitu ayeuna mah. Bisi Ujang tambah gering parna ayeuna mah sing bunga. Ngarah Ujang teh cager tuku mah dipangmeulikeun baju. Mak mah tapi mau lah kaangkat. Mun kuring can cager mah. Heh Ujang mah moal wae ka idit deui mun hidep can jagjag mah. Bisarmi para mitra kapaksa. Nyanggupan kahayang anaknya. Lantaran untuk itu Rojali bisi kanceh dari geringna. Sedangkan janji kanunungan mah poe salah sateh. Kudu geus aya di Bandung. Tapi jeung tiba taninggalkeun anakna gering parna. Leuwi hade elat pagaweanana. Sanggeus ngadenge kasanggupan indungna. Rojali katara bangun anu bungah tentrem hatena. Reupeureum tuluy sare tibranaker. Kadengnya batuk serta panas nangurangan. Bisarmi bungah mintului nyelang hila reka cai rek mani. Sanggeus balik ti cai tului nepungan di emot rek mayaran hutang urut inungna tea. Mun waktosna kabujeng seep. Dugi kadieu hila para mitra sadaya carios nyambung anu judulna Cipanon Indung karya Kileksa dina bagian ka-11. Insya Allah enging urang tepang deui para wargi dina bagian ka-12. Kumaha terasna ieu dongi. Nah aku mah sarajengna nah Bisarmi tiasa keneh ditampi di pasugana atau napi henteu mangga wilujeng ngadangukeun para wargi upami karesan teu tiasa ditampi kumaha nasib Bisarmi wilujeng ngadangukeun para wargi wilujeng tepang dangu deui anjing ayeuna mah sapunya repegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun permios.